Pariuk, Jakarta, Lintas Sadayu, Kalijati, Ulujang Linggih, na. Oh, tak itu. Palihna deta di keluarga besar NKRI. PAC, Kalijati. Hayo matuang lah matuang. Tuang lah sok tuang. Pas tuang ke orang hiburan. Laguna urang sagakan ba. Urang geus kacaprak poe ieu geus bingung jebutanana pada tatang urang teh jebutan saha gitu. Memang lagi cantik tapi bukan santer. Pengen berduaan. Berdua denganmu. Memang lagi manja. Ya cik urang geus eta masuk jorot wae urang mah kudu didukung pisan. Hah? Sok kajakal naon maneh Arif? Coba-coba. Hah? Ya itu coba eta eueuh ka paur. Naon maksudna, Pak? Kira-kira aya kawani turun, lamun bapak turun uing naik. Ayo lagu kita urang sagakeun. Dina laguna teh anu leuleus liat amis tiis, alon asal kalakon, berembat asal salamet, leuleus liat lacepret ongkoh, genyal ongkoh. Kela. Ya, ya, benar. Laguna dina lagu ulah timburuan. Tuh. Ayo purung nyapanya sadayana we. Ye makum tadi wiji-wiji. Ulah timburuan. Ari bapak hajat ibu hajat tos katayun mah. Atos? Hah? Lain can gajihan kayak urang mah. Nawe ngomong mau orang malah penting bahasa gereja. Yep.
Sastra. Asaulah dalir jati apa dia nak bantar kasto ano saya nang sering ngabadan aja pra ditaruh sakreban padahal ngabdi mah nampi mamatuti calong jalir janji bibir berup mata puri pipi kepot mohon nyarita sokaya usap rambut mang mematuti salong nasa jenangan mana Subang jalan Kalempang Mama Tuti Salong tanjakan pasir karebi hati yang melangga Mama Tuti Salong kumariang ngancikina tunobari warengannya Mama Tuti Salong sarang anakku aja pra katapu ngadirang kawolong subang pagi lekat umurang mamatuti salon di nopo gokanan tak ringalu gadis subang mani tandang aparasi dan bagir seer jajak aja moja diserangan ibu aja kepajak anu mana ibu aja kepajak anu saya kepajak mimitina nyidi-nyidi mamatut di salon anu bangga lila-lila ayam deket anu bager mamatuti salon anu sayang apana tata apana tata panon diadu jeung apanon bari hate mah deg-degan rek nyarita teu wani pok apana jaka mama jaka panonna apana jaka pasiran kan rame hitung-hitung cuci mata
kitu sing serang padu apa najakan polosiran kan rame mana jaga deh betuk itu cuci mata bos ugi anu bagi tapi lamun papangian bos ugi jaga tamu panona molo rasa iya aing